Wadang Wilujeng Tepangdang Serang Acara Matu Donging Enteng Pangbeberah Mana Mang Jaya Sapara Kanca Baden Raskin Hanca Donging Nukatunda Carios Nyambung Judulna Gobang Naga Sakti Ye Donging Karangan Bapak Tatang KS Ayuna Nincak Bagian ke-14 Kaumdang, sakumaha nu kauninya. Kilau meri harita teh para mitra ngabanusan. Alatan tarung jeung aki ehon memang dina nyaning tarim. Sok sanajan geus kolot para mitra aki ehon teu eleh ku budak ngora. Ningali kaayaan kitu para wargi sadaya, harita bah rewok. Maha ningali kaayaan kitu bah rewok para wargi sadaya. Guruna ngarasa panas ningali jadi anak buah bobor karahayuan cacak ngayonan aki-aki. Kudasar eta bah rewok awong-awongan kukubuk sedang si betok gancang ngagusur lomri di bawah kasisi. Ehon. Geura katrukeun ilmu panemu jampe pamake sia deuh. Hayo jeung aing urang ngadu kakuatan ngadu kakesitan. Urang pada-pada nyekel sabuk milang tatu. Bah rewok basa-basana kasar garihal. Sora kadia gelap ngacelebet memang kubatur mah bah rewok teh. Dipikagigis dipikaserab sabab geus kanyahoan kagaranganana jeung pangartina bah rewok lain lalaworakeun. Lain lawaneun atah-atah tapi aki ehon mah sigana teh teu gedag bulu salamar. Harita teh para mitra teu unggut kalinguan teu gedag kaanginan. Sanajan bah rewok tangtungan jangkung gede wani keneh nyinghareupan kalawan nembal. Sedang nini inot geus teu puguh rarasaan sakujur awak na ngadeg-deg kawas nunirisan. Dor si Abar Dawi. Dikira aing rek jejeri ku pati kitu. Rekeung nying hareupan si lain. Diri aing eueuh ka beurat eueuh ka melang deureuh. Antara pae jeung hirup lain aing atawa sia nu nangtukeun. Pae hirupna manusia ditungtukeun ku nu maha kawasa deureuh. Hayo maju si Alasun. Temal aki ehon maliku kubuk mere pasangan. Bari ngulinkeun bedog tingkulawit ka sisi kagigir. Leungeun kenca rada nyerong 80 derajat. Palebah dada congo bedog ditanggeuy ku dampal leungeun kenca. Kuda-kuda tamblegna keur suku kenca nyolodor ka hareup suku katuhu di katukang mere pasangan dina gerak lodaya nago. Puguh wae amarabah rewok ngagedur. Nafsu geus teu kabendung nganceleng we luncat nyerang aki ehon. Bari bedogna disambut disebut sileunyai nyebuk ti gigi rek nunggal jangga. Siap
Lep, trak, puri nyai. Trak, puri nyai. Aki Ehon rikat ngarinek barinada pedog pihak lawan. Hiuk pedog Aki Ehon males rek muar cangkeng. Kilek, jeleng, trak, pedog Aki Ehon dibanting ku pedog barewo. Koleweng pedog Aki Ehon ngoleweng pramitra. Kulantaran eleh tanaga dan memang ada. Aki-aki ngalawan barewo katu pramitra. Hiat modar sia. Brek Aki Ehon depak. Dina gerak buaya nyangsar, bedog nyasarek nyacara suku pihak lawan. Dapuguh Bahrewo kasebut ruruntuk jawara sakilat ngajaul. Cedak, tak-tak Aki Ehon kabunangan dijajak. Atu Aki Ehon rada ngajari jeg. Hiuk trak, hiuk trak, hiuk trak. Dua bedog ting beletrak ting burinyai. Bahrewo katingali asa tamah garang sigana teges demikirkan ka aki-aki. Harita Aki Ehon meh-mehan kawalahan kuserangan Bahrewo. Anu sakitu cukup kesitna. Trak, beletok, harita para mitra sadaya. Bedog Aki Ehon potong dua, pada katak Bahrewok siri. Sabab katingali bedog Aki Ehon kalisa potong, kata matama Aki Ehon si ganunga ranyum. Nah, siya maki ngahengge aki-aki bau lok-lok bau bungaok. Hayo gerak keluar ke Indonesia. Elmu batin siya Ehon. Tapi ayina ker dewek mau ngagunakan pakarang. Sabab pakarang sia karisa utar deui. Lung bedog Bahrewok dialungkeun ka gigir. Si betok neukeur nungguan Lomri geus ngabanusan. Kitu deui bedog Aki Ehon karisa potong dibabetkeun. Didinya para mitra Aki Ehon nemungkeun gerak jurus pamacan. Kitu Bahrewok nemungkeun gerak pamonyet runut rindat semugiras. Sok kira tarimakeun sia ku tulang beung sia Bardawi. Aki Ehon kakara ngaluarkeun elmuna. Lengan sabulah nukatuhu disolodorokin kahari bari niup sabrot katingali kunyak sian ma. Tina ramo lengan Aki Ehon kaluar sene meninyebrot. Bahrewok sarua pada ngaluarkin ilmu samodol Aki Ehon. Sene tirituti dia ting salaborot beledung kadenge sorang ngebeledung. Si horeng sene tidua jago diadu. Belesur belesur peso balati tirituti dia ting belesur trak trak trak. Peso balati rabang diaradu ting beletrak plak pluk maruran. Kana tanuh tapi eueuh urut-urut na acan. Belesur Aki Ehon ngabelesur luncat kana dahan kai. Sabab Bahrewok ngaluarkeun deui elmu seuneu nyebrot rek ngarerab suku Aki Ehon. Aki Ehon nukeur ngajaga para mitra dina dahan kai nyebrotkeun di seuneu ka handap. Belesur Bahrewok rikat ngajaul miceun pibahyaeun. Kiat! Aki Ehon ngalayang tiluhur kai ka handap. Nyirorot cihoreng ngagunakeun gerakan kapinis manting. Atu Bahrewok sarua ngajaul deui kaluhur mapag Aki Ehon dina gerak Garuda ngapak. Jabrod, jabrod, dua nana sirih kitik di luhur. Lir para mitra manukeur diaradu we. Tapi ku ayeuna tenggelan Bahrewok leuwih rosa nepi ka Aki Ehon meh-mehan ti totog sirahna kana taneuh. Kakarage Aki Ehon napak Bahrewok geus nyerang deui ngirimkeun cahaya samode cahaya gelap ngaburinyai. Untuk Aki Ehon teu kapalingan reret. Kentak ngalegot bareng jeung kitu males ngirim kena deui samodel Bahrewok purinyai wer sora angin ngaguruh berewet pedag dua cahaya diadu ngabeledag nyaan keur Aki Ehon lain jalma nu malarat ku pangabisa suwung ku elmu ngan teu kaciri sotenan dumeh campieul diwuwuh geus nyedek kapiku oreng pangartina mah lain lumayan para mitra ah para mitra. Atu Bahrewok asa tamah panas. Manehna kaunga kepaksa ngawatak aji beraja geni pangwaris ti guruna. Nugis kacelu ka awun-awun ka koncara ka jena pria ka jamparing angin-angin. Nuluhung ku elmu sugi ku pangarti demi katelah guru Bahrewok teka telah ulut apa namanya uyut kalajaya. Nutilem di paguron karang bolong. Barang Aki Ehon ngawatak di ajian kapihlaan manten ku Bahrewok. Luncat terus ngalayang dina sirahunana sedang dampalungin kenca nyewuk tigir siap jabron galeong Aki Ehon ngaleong ngagaleong si ganu semulier kerkitu disusu tapus danana dibanting tigir jabron bru Aki Ehon daek ke daek rubu nini inot tarita jejeritan malah tului rawah riwih ceri barakatak Bahrewok seri meniasangina. Ayo gerak keluar kendai sel musilai ngaki-aki lebokin tetelo. Montong ahonyon kitu dulu.
Hayang nyaho pangarti aing sianya. Kitu basa-basana bahrewo. Na atuh aritas nyari kitu kitu ai paledug tina awak aki ehon anu keur ngajoprak teh kaluar haseup. Nyambuang teu beda ti haseup durukan sakiceup haseup leungit. Janggelek aki ehot ganti wujud jadi macan. Gaur-gaur macan guar-gaur. Kukuna bari jil kabeh sihungna rangeteng. Puguh si betok ngeleper. Ningali macan sakitu kumpaina malah nini inot anu keur rawah riwi. Harita teh nyumput kana dapuran saliara sabab sieun dirontok ku macan. Pok bahrewok nyarita deui. Oh, jadi anjeun teh jadi macan si Ayon. Gaur macan ngagaur sorana handaruan. Bari jeleng luncat para mitra rek ngarontok bahrewok. Kiat jeleng bahrewok leuwih rikat. Ngagentak luncat ka beulah kenca. Kilek macan malik ngagaur. Harita teh ngarontok deui brek bahrewok depa memean beunang ku macan. Atuh macan milepas numerag kana tangka nangka. Gaur-gaur disada gagauran. Geus kitu mah bahrewok siga nu ngarasa gentar. Sentar ku garangna macan. Kapaksa bahrewok ngagero ka guruna menta tulung. Sabab geus boga rasa bakal cilaka ku macan kajajaden. Urut kalajaya. Baktos ieu seuweuputu. Pokna tuntuk hanyahuan timana datang na ujung-ujung soropot tiluhur ayo nyeropot nutung pisan kana sirahun bahrewo. Sakilat nyerorot tiluhur tadi tewak kep ana breh teh cameti haur wulung. Gaur macan ngagaur ngarontok di bahrewo. Belesur bahrewo ngajaul bari ngababukeun cameti haur wulung. Siap celegur, gaur, celeger, gaur. Macan disada gagauran. Awakna kababuk cameti haur wulung. Macan malikan leuwih garang terus ngarontok kukuna nyakar wuk rejet bahrewok ngerejet sabab tak-takna benang kacakar berbeyi getih tina tak-tak ngeberbeyi karasana ku bahrewok tapak nyakar macan teh panas asa nyeksrek harita teh paramitra nyakserak sakilat macan malik celeng luncat deui bari teu eureun-eureun gagauran wuk rejet bahrewok dua kali ngerejet. Malah ayeuna mah ngejat ka sisi dadana beunang nepi ka baju kampret na gerangsak geus kitu mah bahrewok bener-bener ngayonan macan harita cameti haur wulung terus-terusan dibabuk-babukeun kana rawak macan bari dina hate teu eureun-eureun nyamat jadi guruna cileger cileger tiap ngajeleger gaur macan ngagaur samalah ku ayeuna mah gogorentelan awak macan caracad siga tapak nyabetan ku bedog getihan ngalucur. Celeger, celeger, macan keur gogorentelan, tuluy-tuluyan dihanca ku cameti haur tea para mitra. Macan ngagaur tarik tuluy ngabelesat kabur. Taksiran lamun dijelema mah geus teu kuat nahan ka nyeri. Sakiceup leus macan ngiles duka terus ka mana maburna. Akhirna bahrewok ngarasa lungse, jaba dada jeung tak-tak teu puguh rasa keuninganna. Tapak dicakar ku macan tea. Gero bahrewok ngagerok kabecok anu keur nyinghareupan layon lomri anu ngaroroncod keneh sieun ku macan. Bedog. Kumaha si lomri ha? Pokna hamakana ngahegak. Kumajak bah, si lomri mah geus palastra. Tembah si betok. Hah? Baru pae. Pamul euy guling. Bahrewok reuwas oge ngadenge anak buahna korban. Regenyeng si betok manggu layon lomri. Ari nini inot harita teh para mitra. Rek lumpat ngan kabur katewak ku bahrewok. Rek mantok ka mana sian ini kacemun, hainit. Bahrewok nongtak nini inot terus dibawa setengah digugusur. Bari diiringkeun ku si betok manggulayon. Nu teu kacaturkeun di jalana dur bedug magrib harita. Bahrewok jeung si betok geus tepi ka panganyerkan kikalana. Kalacat unggah kabeneran kalana si Galuma. Kidarsim jeung nu sejena keur ngarariung di tengah imah. Saurang ge eueuh nu henteu rareuwas ningali bahrewok awakna pinuh ku getih bajuna rarawek para mitra ari katamah-tamah reuwasna teh ningali si betok ngecageun layon lomri. Gusti, bah kunaon bah? Tanya Darsim para mitra bari neuteup. Manehna ngarasa reuwas ningali awak nu jadi guru pinuh ku getih jeung ningali layon lomri harita teh para wargi sadaya. Nasohulah. Thank you.
Sawargi sadaya, harita Kibardawi barang ditanya ku Darsin. Ngeunaan kaayaan kieu tuluy nyarita. Panjang geru euy. Lain kuna naon nya dicakar ku ucing deuleuk. Tembal bah rewok majarkeun teu dicakar ku ucing. Cing buka kunci pantu euy Darsim. Pokna deui. Kojeng Kang Darsim ngalengkah ngalaan kunci pantu. Sanggeus dibuka solontod kedebluk Nini Inot rubuh sabab dijongklokeun ku bah rewok. Samalah Nini Inot ngarontok mantili nu masih kena kabulan ku heurap can aya nu muka. Cepret pantok kamar dikoncikeun deui. Harita bah rewok ka dapur menta cai haneut ka anak buahna. Tuluy mersihan nu cacad tapak kuku macan ku cai haneut. Sedeng si Odoy anak buahna kene bah rewok mangalakeun daun babadotan. Kalawan dihirieus make harimumu. Sanggeus lembut plok ditaplokeun ka nu cacad. Puguh bah rewok ngagurubug taksiran ka rasa peurih. Geus diubar mah para mitra koloyong ka tengah ima nyampeurkeun ka anak buahna nukeur ngariung mayit lomri. Harita bah rewok cana acan dungang dongeng naon-naon ngajemprak we ngareureuhkeun kacape. Sanggeus cukup lila reureuhna kakara bah rewok nyarita ka hareupeun anak buahna tujuh urang. Da aya kieu euy. Wayahna penting ieu keneh mayit si lomri kalubur. Montok diisukeun sabab bisi kanyawan ku batur. Dirinya di bibir geuyeuk, bibir imah we euy. Keneh teu dimandian teu dibungkus geu daweuh bahanna lah. Meuli ka mana meuli na wayah kieu deuleuk ka hiji eta. Kadua dewek masrakeun ka si Darsim jeung si Odoy. Tanyakeun perkara Gobang Nagasakti ka si Mandiri. Lamun manehna teu ngaku, ngampihan Gobang Nagasakti siksa nininas. Di jero sina kadeuleuan ku si Mandiri. Pira aku maneh teu ngarasa watir manehna kun kadinina lamun daek nerangkeun perkara Gobang di mana disumputkeunana netelakeun si Mantili boga rasa karunya kadinina. Dewek aing rek balik heula bisi pamajikan dewek arbarbeun kajeun isukan isuk-isuk dewek hadieu. Sakitu amanat para mitra bah rewok alias Kibardawi Kadarsim jeung Odoy. Kadieu euy si meunang dipercaya euy ku dewek euy. Aduh si kalana jeung nusajian ngurusin mayit kubur dina penting ya keneh. Bah rewok amanat ka anak buahna kalawan teu lila terus balik dijajapkeun ku galuma. Harita sadatangna ka imah bah rewok teu kungsi ubra-ubra naon-naon kanu jadi pamajikan. Samalah ka Japar ge teu nanyakeun terus we ngampih ka kamar taksiran ngarasa lungse tur cape. Malikan kana kaayaan Nini Inot anu geus pajonghok jeung Mantili. Harita Nini Inot ngagukuk ceurik kitu di Mantili heuleut setengah jam ti sadas bah rewok bali. Torojo Darsim jeung Odoy arasup ka kamar rek ngalaksanakeun pancen tilu jadi guru nanyakeun perkara Gobang ka Mantili. Mantili, anjeunnya henteu kanu jadi nini ha? Lamun anjeun bener-bener nya kanu jadi nini cing poka tu geura caritakeun. Di mana Gobang Nagasakti disumputkeun ku anjeun teh atuh? Tegas kanyahuan anjeun teh anakna Ki Ardasik atuh. Lamun anjeun naik nerangkeun kalawan eta Gobang karawatan ku guru kaula, kana pasti anjeun antara anjeun nu jadi nini salamet malah bisa baralik deui peuting ieu keneh. Sanajan anjeun mungkir oge ngampihan eta Gobang moal bisa mungkir. Sarebu kali mungkir moal dipercaya sabab ceuk nini anjeun nya cenah anjeun teh mau Gobang. Ceuk Mardasi ceuk Darsim para mitra nyelok padahal Nini Inot mah teu nyarita kitu. Ngan eta mah akal manehna we sangkan Mantili ngaku. Pok Nini Inot nyarita bari murag-murag geunci mata. Bohong ketang Nyai ulah dianel. Nini mah teu rumah sa nyarita kitu Nyai. Samalah tadi ge geus dicaritakeun ka hareupeun si rewok bapana si Japar. Nini mah teu neuleu-neuleu acan rupana Gobang samalah ku Nini dicaritakeun. Waktu Nyai datang kalawan terus dirawatan ku Nini jeung ku si Aki. Teu mawa jarum potong-potong acan apan harita teh. Cek Nini Inot tetep mungkir da memang nya. Mantili tibarang nyiruk di Nini Inot ge teu mawa naon-naon. Hari ayeuna nyarita kitu sia Nini. Tapi tadi nyarita kanu jadi guru kuring ngaku yen nya Mantili mau Gobang Nagasakti nu bapana. Bari eta Gobang teh lamun hade dicaritakeun mah boga guru kuring. Ngan baheula leungit ditatar kontrak Tiapati. Sarebu kali mungkir ge. Moal bisa deuleuh atuh.
Saribu kali mungkir gerek mungkir kumaha sawa batur kuring kungsi dibeberi ku si Mancili. Sanggis jauh batur kuring unggah ka saung na Ki Ardasi kalawan dikotek tak bobang na geus eueuh. Anu geus moal henteu terus dibawa ku si Mancili. Sabab eueuh di manusa nu ngakukeun anakna Ardasi kelindang ti Mancili. Mumatak sok geura caritakeun di mana disumputkeun eta gobang sakti. Aku maneh teh deuleuh. Lamun maneh teu daek nerangkeun perkara eta gobang, pilih hiji di antara dua kecap. Naha mending masrahkeun atau mending disiksa jeung nini maneh deuleuh. Samalah parentah ti guru urang mah lamun teu daek masrahkeun dina peuting ieu keneh, maneh diparagatkeun nyawana deuleuh. Sok geura pilih-pilih atuh Mantili kumaneh. Darsi mah keukeuh nitah ngaku ka Mantili. Kaulah boro-boro kangapihan eta gobang. Malah teu nyaho-nyaho acan jenatna nu jadi bapa ngabogaan gobang. Nah anjeun aya ku bawel-bawel teuing sakitu geus dicaritakeun. Kunu jadi nini kaula, yen kaula mati saprak nyiruruk anu jadi nini. Teu mawa jarum potong-potong acan apa? Temal Mantili tetep para mitra. Teu daek nerangkeun yen gobang mah dibawa ku mantala lanceukna. Sigana teh kajenting paeh tibatan ngabejakeun gobang dibawa kunu jadi lanceukna. Naso deui para wargi lah salsewe ngadongengna. Salse para mitra ngaso heula ngaso. Mitra kaum dangu, harita atau kidarsim tului nyarita deui. Nah, teu lebar kitu maneh ku nyawa. Nyawa lain kaula nu boga. Tapi Gusti Allah anu boga. Teu karunya lamun ini maneh dikakaya di dieu. Mun tong ngakaya kan teu boga dosa ari ka jelema nu geus rarempo. Aya niat rek ngakaya mah yeuh. Nu mahala ka diri kuring. Yeuh rek anu rek mahala mah geus ka diri kula we sorangan. Teu perlu nu jadi nini dibawa-bawa nyanangan ka jeuri bari na ge sok geura laksanakeun niat anjeun sakumanu diparentahkeun ku dengkot garong jahat nu ngaran si Rewok teh. Tema Mantili bener-bener wanina ceuk pamikirna. Hirup neut paehos teh gumantung kana patokan tinu maha kawasa para mitra. Odoy. Darsim ngagerok ka baturna katelah si Odoy bari ngiceupan. Kusakitu Odoy geus surti harita nini Inot disiksa satakar kebek. Beungeut nini Inot geus teu puguh rupa gareuneuk keur getihan da puguh disiksa. Ku lalaki sakitu tangih gueulna para mitra bari sajebet-jebetna jeung teu adeh.
Atuh nini not kuat gagara bagan, peledag sirah didagor-dagorkeun kana tihang. Cekuk bobogona di tajongan. Setan iblis ya. Montong nyiksa nini aing sa manusia biadab. Aing siksa kalawan podaran sakalian ku sia. Percuma deuleu nyiksa ngakaya nini aing mah. Sok geura masabatkeun beuheung aing sa setan. Mantili para mitra sadaya cocorowokan bari ajol-ajolan. Hayang leupas tina heurap. Ngan teu bisa majar kumaha sabab heurap sakitu gedena jaba ditalian. Akhirna para mitra nini inot ngajoplak teu sadar. Ku katelengesan si Odoy samalah Darsim ge akhirna mah. Milu nyiksa baju jeung samping nini inot rarangsak. Geus katingali nini inot ngajoprak mah mantili. Teu bisa unggah peta naon-naon ukur ceurik melas-melis. Watir ningali kaya nini inot sakitu ruksakna mana aki ehon eueuh layona. Eueuh layon layona acan. Nurutkeun ceuk katerangan nini inot basa anyaran diasupkeun ka kamar tas jojoh patutunggalan. Jeung bah rewok bapana Japar nepi ka kajadian macan terus ngejat. Nepi ka jadi macan paramita terus ngejat. Anu walahu alam kumaha satuluyna aki ehon malah terus jadi macan kajajadena terus palastra. Montong jebles ya mantili dabongan sia deuleu teu daek nerangkeun. Teu daek masrahkeun gobang naga sakti. Lamun maneh daek nerangkeun mah di mana disubutkeunana eta gobang piraku deui nini maneh ngalaman kitu. Jadi kuayana nini maneh kitu ulah boga anggapan disiksa. Kurang tapi kudu boga anggapan disiksa ku diri maneh sorangan. Kitu deui aki ehon. Pajengkang Darsim ngalengkah nyampeurkeun ka mantili. Nukeur ngaguk-guk ceuri. Geus kitu jabron, jabron mantili di tajongan kuduaan. Atuh mantili gagara bagan dina jero heurap. Habek, habek beungeut mantili digitikan. Beungeut nu tadi tas ruksaku kalana teh katamah di ku panyiksa Darsim jeung Odoy. Bari ku harita mah mantili teu bisa hoja sabab aya dina jero heurap kabuleun. Nyaan para mitra telengesna anak-anak buahna Bah Rewo lain beja. Nyiksa sakarep ingsun, leungit tina ngaji diri, malarat tina dadasar rasa kamanusaan, tega kabina-bina nyiksa nini-nini, jeung saurang budak parawan, beungeut mantili gareuneuh boborot ku getih, sirah baruncunur anu geus moahan teu asa eumeurna. Akhirna para mitra, mantili oge henteu sadar kuripu-ripuna nampa panyiksa ti dua urang lalaki, ret si Odoy ngareret ka nini inot, katingalina nini inot teu ngareng henteu ngarenghap. Kojengkang disampurkeun barang disidik-sidik koreng nini inot nepi ka hanteuna palastra mulih ka jati mulang ka asal. Sim, pae geuning euy nini teh euy, ceuk si Odoy ngabejaan. Kojengkang Mardasim nyampurkeun barang ditingali. Nyawe nini inot geus palastra. Oh, geus modar geuning euy, kusur ka ditu doi. Geuruang sakalian jeung si Lomri di pipir. Darsim marentahkeun teu hararese layon nini inot pada ngagarotong kutiluan. Tuluy dibawa ka pipir kitu di layon Lomri nu harita anak buah Bah Rewok geus beres ngali kuburan. Terus layon nini inot jeung layon Lomri disalomangkeun para mitra. Royong Darsim kaluar ti kamar tas nyiksa mantili. Kitu debaturna geus beres ngubur mayit terus ngawarangkong di tengah imah. Aya kana 10 urangna. Sedang menjadi bahan wangkongan lintang nyaritakeun mantili. Hari si mantili kumaha itu Darsim oi. Da kitu geuning tibatan daek ngakumaha kalah kakajeun nampa panyiksa oi. Narek diberesan wae sakalian. Odoy nanya kana pamadegan Darsim. Pokalana nemalan ti heula bari ngarongkong wadah bako. Tong wae diberesan ayeuna-ayeuna euing kewe ngadawuan parentah ti Abah. Da pasti Abah isukan ka dieu deui. Lamun ayeuna diberesan bisi urang disalahkeun. Urang mah tunggu parentah we kumaha kuduna. Di perkara nini-nina kitu udah geus paeh teu nanaon. Nu penting mah si mantili. Si mantili ulah nepi ka paeh lantaran rusiana can kabongkar. Eta nu penting mah. Jadi perkara si nini-nina makin wae lah. Ruang we sakalian tuman. Oh kitu mah ngadaguan kaputusan ti Abah atuh. Nu hartina ulah nyenyahwanan sedang adat si Abah teh geus pada arapa. Buktina we si galuma geuning euy. Harita kumaha ditah ngarebut gobang ti si Ardasi. Kalah tuluy pahala nu akhirna si galuma ripuh. Nampa panyiksa ti si Abah. Mamadak urang ge lah ulah nyanyahwanan lamun can aya parentah ti si Abah mah.
Darsi mairan geus kitu majep sarerea jempe namah-namah jempling na peuting nu kadenge lintang ti sora ciang-ciang jeung caricangkas. Ngaso heula ngaso para wargi sadaya. Sadaya harita waktu anak buah nabah rewokeun ngobrolkeun urusan rek mahala heuleut sawatara jongjongan mantili kakara sadar karasa para mitra sadaya awak asarikeus satulangsani urut pada nyiksa segeruk mantili ceuri keras kana nasibna Aki Ehon jeung Nini Inot anu sakitu mikanyahna nyage kasebut deungeun-deungeun balangbangan meni alah batan ka incu pituin lir-lir ka incu teges. Ras diinget kanu jadi lancik geus aya kana tilu tauna teu papanggih duka salamet duka kumaha. Ku dasar eta batin mantili asa beuki nyeri, gerendeng manteli ngagerendeng jeroin dadana di barung kuci mata teu kenat-kenat ragragan. Ini Aki hapunten. Samudaya kalepatan abdi lahir tumakaning batin. Rumaos abdi janten margana Nini sareng Aki ngarantunkeun. Janten abdi nu dosana Nini oge Aki. Mugi-mugi Nini sareng Aki ditampi iman Islamna, dihapunten tina sagarupi dosa perdosaanana, dilegakeun di alam kuburna kalayan kenging magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Kang mantala abdi hampura Kang. Urang pilian sareng abdi jalan abdi tos daya harepan tiasa patepang deui sareng Akang. Insyaallah pami Akang aya keneh dikieuna ku abdi didoakeun. Mugi-mugi tiasa papendak sareng kabagjaan. Atuh pami Akang parantos teu aya di alam dunya, mugi-mugi arwah abdi sareng Akang tiasa tepang di alam kubur. Kitu gerentos batin mantili. Segeruk ceurik para mitra kanyanyerian. Bangun bari nyabakan sirah nu asa eumeur urut pada nyiksa. Memang bener-bener mantili geus ponok pangharepan sabab tadi ge kadenge anak buah Bahrewo rek maragat ke nyawana. Tapi mantili geus pasrah kanu maha kawasa sumerah diri. Cagheula urang tuna di handuang siang urang teuneun di handeuleum sieum paragi nyokot ningalkeun mangsa datang sampeur deui kaayaan mantili anu keur sedih kingkin nandangan berangta bari pegat pati. Bari pegat pati dina peuting harita atawa dina poe isu. Duka kumaha wayah kumaha harita nganu jelas. Di luarin wawangunan geus simpe comrek teu kadenge nu batuk-batuk acan. Da pugu geus nyedek ka peuting. Sora bangkong jeung bancet para mitra. Recet kalan-kalan kadenge sora lonok tingkeureuleung. Ditumbu ku sora manuk buul. Da pugu imah kalana anak buahna Bahrewok teh nyingkur jauh ka tatangga. Kari-kalingkung kurupa-rupa tatangkalan poek mah henteu katulungan. Dina caangna bulan ge teu pati bengras kahalangan ku tatangkalan. Jegug-jegug kadenge sora anjing ti kajauhan
disamung kunu babaung melewung muraikeun simpena peuting. Dikalireun imah kalana anjing meni rageg, si horeng rageg ngagek-gek weta. Aya jelema tiluan keur ting salingker sakapeung laleumpang deui mah painusun. Oh, waktosna seep. Saha inu tiluan teh para mitra? Mangga atuh anu bade nyelametkeun marna mah ieu. Mantili atuh nepi saha ieu para wirga, para wargi sadaya. Antosan we enjing dongeng nu judulna Gobang Naga Sakti. Beuki dieu beuki rame para mitra ngandung kapanasaran. Mangga atuh para mitra sareng kumaha nasibna Mantili? Naha Mantili tiasa ditulungan tanepi henteu? Naha memang para mitra nu tiluan teh kitahanana bah rewok pikeun maragatkeun nyawa Mantili. Mangga dugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang KS ayeuna dina bagian ka-14. Insyaallah enjing urang tepang dina bagian ka-15. Wilujeng kantun, permios.